Hayu hayu urang diajar deui sulap tah. Cring. Pagawean abi mah euweuh deui unggal isuk-isuk ge ngomen nu kieu we ieu teh nya. Ieu teh geus jadi hal anu wajib tiap enjing-enjing teh ngadamel kanggo sarapan tuh. Ieu teh alhamdulillah beres sudah, ieu teh disingkat ngarah tereh disulap we nya. Tah, teu kungsi lami geuning ieu tuh aya nu bade arangkat piknik, sajanten diserbu heula ieu teh jajan heula di dieu seep gorenganna ge. Tah, ieu teh abi teh teu kungsi lami di kadongkapan bensin, enak mah urang eurihkeun heula bensinna. Cring, tuh tos beres ayeuna mah. Teu kungsi lami deui ieu teh barudak enjing keneh teh geus nyerbu kana seblak cenah, mumpung hari Sabtu cenah teh jajan seblakna cenah enjing keneh cenah, da ari hari-hari sakola mah kitu nya sok tara jarajan seblak heula, kadang jajan seblak teh engke we tos sore atawa siang. Tah, ieu jarajan seblak ieu teh porsi bocil gocengan nya, tuh sapertos kieu topping-toppingna. Tah, ieu alhamdulillah nya tuh aya tiluan ieu teh murangkalih teh nu jajan sasarengan. Sakitu heula we ah mini vlog abi dinten ayeuna mah, hatur nuhun, bye bye.